jejer pamiangan gending wayang numaranti pamuka cerita wayang nu digambar sekar gending nu digelar sekar gending patokan mirip ibing wayang sangkan payus ibing wayang sangkan payus sarengkan sawina antara sekar jeung gending ngawirahma ngeusian pamula wayang Sino mabubuka lagu di napagalaran wayang Sini budaya budaya pangpaat Mulai pawanangan jadi pangtrangan Ulanyian kawanan sabab kebede pangeran kapihatur kasinoman gugurita nu kawarti direka jadi rumpakan nu dianggit jadi dangding nu dianggit jadi dangding aduh betarti luluguna guru lagu luluguna guru lagu sarenghap jeung bilangan sangkan jengkel jadi ciri gending wayang ciciren kabenang kita awik nam astu nam asida ulah kidalang kanda buana ngancik di pusering bumi gebog jagat sang naga raja ipang ring kita ngegelarakeun
tumangsungna Baratayuda. Barata hartosipun turunan Yuda perang turunan Barata turunan anu kiwari parantos lumangsung dinten ka-16. Dina kaayaan tengah wengi jemplang-jempling di pasangrahan Bulukapitu Prabu Duryodana disarengan ingkang paman Pati Haryasangkuni tegantun ngangkir lingkih Adipati karena saking bawangga sinuhun katon mas muru pusana kancing malela sinuhun katon mas muru busana kancing malela rin kakencana lurik kumibrah retna komala retna komala sinebar narawat adi di pasangrahan Bulukapitu Prabu Duryodana disarengan ingkang paman Pati Haryasangkuni tekantun ngangkir linggih Adipati karena saking ngawangga sadayana srek tumungkul maringruk mukalir koncem pernala ajih ngapamu daya anu sasaurang mayunan sang nalendra itu di pasangrahan Bulukapitu Prabu Duryodana ngandika pengantikan grem-grem kadya macan sinorang baya metukang Brahmapati paman kunting paman geningan iya nu diantos-antos parantos sumping cobi bagiakeun paman ladalah wilujeng sumping haturan raungir di Pati karena kaulah nampi karena pembagia salira Yai Prabu oge nyangakeun semah pangabaktos mugia katampi kalayan kabingahan ditampi nuhun raka Dipati tekantun paman Pati Haryasangkuni nuhun ngir ditampi kumangir oke ieu teh aya pikeun saeunaon Purwa ngagingsir linggih akang dina wanci tumorek tengah peuting jemplang-jempling kieu aya naon gerak pedar pejar beas ulah di dinding kelir sidang siloka gerak pedar satarabasna mangga kieu raka Dipati kaulah teh upama perang sudah kana dahar upama peuting sudah kana sare ngan ukur guguling nu digugulung dipake tilam kaeling keur diri kula ngan ukur guling gasahan beres nya anu jadi kabingung diri kula teh kiwari meureun geus apal sarea loba pisan prajurit anu mati tamtama anu perlaya di medan Danalaga dina peperangan poe ieu kalayan Kangjeng Rama paman Residorna parantos kemasing pati tumekaning perlaya sasat ditukel jangana ku Sidrasayumena dugi kangga gelenceng mastakana Raka Dipati iya nu jadi kabingung kaulah dewa sasat
wadai andalkeun keur diri kula saha anu payus jadi Senopati Agung ti pihak Kurawa ngayonan Yuda jeung Senopati Agung ti pihak Pandawa nyatana si Arjuna anu bakal payus ngagentos Senopati Agung kamari dinten ka-16 ayeuna saha kira-kirana tah kuha sakitu kaula teh ngayakeun babadan tenan sataasana ngangkir linggi salira nya anu payus ngayunan Yuda jeung si Arjuna teh teu aya deui tandingna lintang ti salira Raka Dipatikarna menawi luntur kolbu jemar manah salira tiasa kersa ngayonan Yuda jeung si Arjuna itu kaula nu nyuhunkeun waleranana mangga nger geula waler manawi ieu mah supados tiasa unggul weh para Kurawa dina poe ieu wikiar meneng Gusti Denira ya miarsa pikir meneng Raden Atinira Denira salin sumabda Denira salin sumabda Laulang ngaragamana Dipatikarna ngakulang ngaraga menang ngolokok mangkadu bingung temangi tungtung susah manah kaya sudah bingung kumaha cara ngawalerna ieu pertarosan pamerdikti Prabu Duryudana itu kaya anana pagaliwota dina manahna Adipatikara memang sateacana Dipatikarna nyaosan pangangkirti Prabu Duryudana kasumpingan ingkang Ibu Dewi Kuntinalibrata nya cariosna nyuhunkeun Dipatikarna teu majeng janten Senopati Komodei anu dilawan teh anu jadi pilawaneunana sasatrayina ku anjeun Diwaga nya kula ieu teh Dipatikarna miwah Dipati Arjuna sasat sakandungan ti Dewi Kuntinalibrata itu ratu neja jantung Dipatikarna kaayaanana bingung kumaha cara ngawalerna Denira mangsangan dika kawadaling disa aduh Yai Prabu kumaha waleranana Raka Dipati cing walar kase nanang nya kula sarebu ulah janten benuk salaksa ulah janten duduka saketi ulah janten rengating pengali sanes akang baha kana tinimalan salira Rai Prabu memang ari ku kitu mah akang teh emut kana yasa-yasa salira tiawit kaula janten putra kusir anak kusir putra anak Kangjeng Rama Adirata kiwari kaula dijenengkeun janten Adipati di awangga tehnya sasat ieu teh jasa salira jasa urang-urang Astina urang-urang Kurawa leres perkawis nembe meredih akang janten Senopati Agung ti pihak Kurawa rupina akang memuati asa nampi naon nu jadi alasan
Alarilosana mah nyaeta kaula teh akang teh da sidik ngan ukur casa kasta akang sudra ngan ukur anak kusir kahijina eta da uninga ku anjeun wireh Baratayuda teh perang adil raja kudu ngalawanan raja senopati ngalawanan senopati prajurit ngalawanan prajurit tarpan akang masane sasaha tapi kapanan salira parantos janten adipati di awanga leres aiku kitu namah dari Jabong Tumalapung mah janten prajurit akang ngayonan Yuda sareng Pandawa pasukan Pandawa tangtos ngabela da parantos janten kewajiban salah warga negara tapi ieu mah da aya andalkeun deui pikeun jadi senopati agung ti pihak Kurawa pikeun ngayonan Yuda jeung si Arjuna lintang ti salira aduh dipati karna pangapunten mang seja ngiring Jabung Tumalapung ngiring mairange punten anak Prabu mangga paman tantos ieu teh aya alasanana salianti nyarioskeun kasta cobi naon ngir adipati sobi walar naon cik anu jadi alasanana salira tekersa janten senopati agung salianti nyarioskeun kasta da terang atuh mah salira ayeuna parantos dijenengkeun dijumenengkeun janten senopati agung janten adipati di awanga ayeuna mah lain ngomongkeun deui kasta da geus dijenengkeun jadi pejabat di negara Astina cik pasti ieu mah aya nu ngajengjeun dina angen-angen jelemakeun nya bulan aduh leres pisan paman cik panginten kauninga kusadayana da parantos sanes Rusia deui ayeuna mah tah kumaha salaresna kaula teh ngajagi manah Kangjeng Ibu saha Ibu Kunti Nalibrata da kaula sasak putra anak Kangjeng Ibu Dewi Kunti Nalibrata kalayan kaula ayeuna kudu nying hareupan si Arjuna da sidik Arjuna teh hadi kaula sakanungan jeung kaula ti Ibu Kunti Nalibrata piraku nya kula tada teuing atuh manahna Kangjeng Ibu ieu anu janten kabingung kaula jaheutna nya kula pangna kaula tetiasa nampi janten senopati agung teh ngajagi kana peraosan Kangjeng Ibu ujung dulu urang teh kitu kaula nun paman nah kumaha ke anak Prabu saupamina laras-laras salira teh putra tuang Ibu Dewi Kunti Nalibrata merenti orok ge ti orok beureum oge salira teh geus diasuh geus disusuan geus diurus nya kula diurus dimomong kula pangna dipikeun teh eueuh kanyaah tinu jadi indung aya pisan nya kula rek ieu sok coba gali ku salira coba emutan kula aya kanyaah nu jadi indung orok beureum nepi ka dipalidkeun ka walungan gangga dilarung dipiceun salira teh dipiceun ti karalapnya mah aya mah kula bayangkeun bahayana
eta dina cai walungan kumaha mun maot Kumaha teuleum kulan. kumaha mun ngemasing pati hah Teuleum ieu teh kulan. untung we aya Adirata salaku kusir nagara Astina salira dipulung di aku anak nepi ka ayeuna geus gede kakara di aku hah mun kitu mah nepi ka diasuhna nepi ka dijenengkeunana meureun salira teh jeung Pandawa teh moal getreng moal nepi ka silih petik pati silih arah nyawa Tiba heula nya kulan. hah cobi gali nger gali Emutan kulan tinggal. emutan kayaknya ayeuna salira nyebatkeun ka Arjuna teh tuang rai leres tah mun nyamah eta teh rai salira Dulur keneh nya. meureun diangkeun moal nepi ka diapilainkeun hah nepi ka tiba heula dihina salira ku si Arjuna khususna umumna ku Pandawa saha nu ngajait nasib salira teh saha Diasingkeun. iwati urang-urang Kurawa khususna ieu Anger Prabu Alah beres. hah nah moal mulang tarima ka Anger Prabu anu leuwih jasana tibat anu seyen Pangkatan naon. bisana boga kapangkatan bisana boga imah pageuh bisana boga baju weuteuh tina ladang ti saha Boga mobil. iwati urang-urang Astina Tapi ieu ayeuna teu mulang tarima ieu teh nger saleresna mah kasempetan pikeun Anger jadi Senopati Agung ti pihak Kurawa sok gerak taekeun harkat derajat salira kurang boga kasieun nya kulan. jeung deui ieu teh kasempetan keur salira pisan ti leuletik silih arah pati ti bubudak silih arah nyawa ti lelemut silih arah umur jeung si Arjuna utamana tah ayeuna balitunganana Balitungan. dihina diperwasa dijejele dikaniaya teh na kumaha teh Ieu kesempatan nya kulan. teu kasempetan ayeuna pikeun balitunganana Kiraha deui ieu kulan. hah coba eta harita salira palai maguron ka residorna nepi kadi tampik sapak jodogan Tolaknya kulan. hah tapi naha si Arjuna nepi kadi tarima malahan dijadikan anak emas nepi kadi bere ilmu Sirweda dan Nurweda Sri Nurweda Tuh. geus uningaeun salayana pada muji ka Arjuna teh tapi salira mah ngan ukur dibere panghina panyaci pamaki hah boa-boa meureun pangna kitu oge da sidik Arjuna mah geus kawentar Nya atuh jago kulan. jago dina mentangkeun panahna boa aya kasieun meureun sieun ku Arjuna peda si Arjuna gagah sakti mandraguna pun jeuling apa-apa teu aya anu bisa ngelehkeun si Arjuna cukup paman cukup geus tong muji-muji si Arjuna muji si Arjuna di hareupeun karna dina masalah mentangkeun panah tiba heula kaula kacecep teh iwati si Arjuna da sidik menang panghina ti mimiti kaula wawuh jeung Kurawa nepi ka dijejeleh ti leuletik teh tuk ayeuna silih hareupan jeung Arjuna kaula dangohkeun ka si Arjuna ayeuna mangsana balitungan karena jeung si Arjuna jadikeun Senopati Agung ti pihak Kurawa karena siap tempur pikeun modalan si Arjuna tah Beres kulan. pingah Marwata Suta Tageni luar biasa Bapak pingah Amar Wata Suta mingana ka giri-giri pingahna ka giri-giri
Prabu Duryodana lan Patih Arya Sangkuni gitu luar biasana hasutanti Patih Arya Sangkuni saking prasajenar den mirangan dika eta kulan mere laras atuh ieu kasampetan pisan istirahat deui ayeuna mangsana pikeun Malaspati ka si Arjuna kana kanyerian salira sok ayeuna mah Raka Dipati geura podaran tumpurkeun Pandawa sakabehna sok pokona dangohkeun si Arjuna ka kaula ayeuna mangsana ditumpurkeun Pandawa sakabeh nya eta satuju sing sumanget laras sakitu panginten kaula maksad nyayogikeun sagala rupi pakakas perang nyayogikeun para senopati alit-alit kalayan ayeuna tempur jeung si Arjuna di Tegal Kurusetra mangga nger rampung dawuh tutas pangandika katigas kantun pinara bra lumapa luka ini raya lumundur bukan dira ya lumundur wit milayang rana milayang luar biasa eta cariosan salira dugi katiasa malikeun manahna atuh da teh aya deui anu kagungan jasa malintang ti salira leres kaulalunya ayeuna mah hayu urang lumampah ka Kurusetra urang tempur jeung si Arjuna oge para pasukan ti Pandawa tapi no damel mangga kaula nun paman hayu lumampah kami yang matalangan berbang di medan perang ayonan musuh Pandawa hancur boy hiup boy deripun Adipati karena tipayunan Prabu Duryodana lan Patih Arya Sangkuni lajeng nyayogikeun sagala rupa kaprayogian perang kalayan ya Dipati karena lumampah ka Tegal Kurusetra teneng ludeng hanteu ringrang Dipati karena lumampah Arjuna ayeuna waktuna balik kula kanyerian ka perih diri kula harita awak Perkasa, kekasih
di Tegal Kursetra jeung si Arjuna. Aduh, Ibu, apunten putra. Sanes putra tengah guguh kana cariosan saya. Nanging dasidih putra dijumenengkeun teh iwati kurang-kurang asli. Ibu, apunten putra. Dia pikeun bebela kana karajing bangsa, khususnya kan Prabu Duryodana. Ayeuna mangsana urang tangtukeun nasib Arjuna. Karena diutus sang raja tandingkan pagan kuda ngayonan musuh saindung nu jadi hatena bingung Kesatria hurung tepandang musuh sakandung berjuang kamacai demi ngabelaan nepi kapan
masinangling king ilaban ngawi ke langit berjagat si parantangan berjagat si parantangan umelar durjana janma aletan tip Kurawa parantos regreg gaya anak ngalet ngengkei ngabanalet ngemat nyatang pinang iya di Tegal Kurusetra wanci pletek na panon poe parantos papayun-payun antawis pihak Pandawa lan Kurawa di pihak Kurawa di senopatianku Adipati Karna kalayan anyujle dina kareta jaladara itu kaya anak kalayan dikusiranku mertuanaku anjen Prabu Salya Prajang Negara Mandaraka oge para pasukan Kurawa nganggem gelar perang Brajatikswa sagedengeun tieta pihak Pandawa di senopatianku Adipati Arjuna hanya dina kareta jati Surakayana kalayan dikusiran kurakanaku anjeun Prabu Batara Kresna iya pasukan Pandawa nganggem gelar Wukir Jaladri kaya anak ngantos tangara perang ti Adipati Arjuna lan Adipati Karna lajeng iya dipalih kulon Adipati Arjuna maksad ngawitan mentangkeun panah tanggara perang di kawitan anu bakal disamutku panah Adipati Karna gitu kaya Langgang ya maka berjuang mati-mati ya menajarkan Manila kabelakan merdeka Batara coba gerapentangkeun eta panah tangara perang di kawitan dinten ke-17 tepino dama kaula nun Raka Batara Dipati Karna coba gera sambut ieu panah kaula pikeun tangara perang poe ke-17 di kawitan Adipati Karna maksud nyambut panah Arjuna ia patepungna di awang-awang nimbulkeun sora lir gluduk runtuyan gledek rerentetan gaya anak dua belah pihak ciri serbu
Pandawa lan Kurawa silih seret sumeretan banting belantingan kaya hancur Pandawa peuyeut sok hayang nyaos ya uy edan sia uy ya uy mudah maju Pandawa ieu salah sawios simpatisan ti pihak Kurawa kakasih Prabu Jayasura saking Praja Ampera di medan perang ngayang nanggung coba minta dangakeun saha anu leuwih punjul tibatan Senopati nu sejen datan nirata ngademah datan nirata ngademah neuh mangulingan ran senjaki iki modar poe ieu sia sok hayang nyotong boro poe ieu menit ieu detik ieu oge kaula dayalanganana wani marahu ora wani dening apa kulanan-kulanan aji mulati Tegal Karijaya Suramrata Jaya Merata urang nyekal sabuk gilang tatu silih taken ludira tanpa sah tepak peluning panet tinata becil dalam meter dor hayang nyaw modar jahat coba Setian orang bangsa Banteng benteng negara Benteng negara ayo pihak Kurawa maju sejak simpil maju diri ayo maju pihak Kurawa maju modar sia kurang ajar senjaki modar sia Pemuda zaman merdeka Sanggup hebat kebangsaan Arya Bima Mangku Gada Namu Kuat Ngawit Luhur budi bijaksana Ngamu mulen Nagaran ayo kampung si Bima kebang apa woi iya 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 ayo kampung itu ragot nafran biar Pandawa lan Kurawa
Gila euy ragotna deuh. Aduh. Lain Jang. Aduh eta Pandawa jeung Kurawa Kade. luar biasa itu. Kade tong payun teuing Kang. Dipatikarna euy anyocel dina kareta Jatisura. Arjuna dina Jaladara. Kade salah gitu euy. Alah luar biasa deuh. Ngan ieu mah ayeuna Pandawa jeung Kurawa teh luar biasa tandang makalanganana. Dipatikarna jeung Arjuna lain lumayan. Tandang makalangan siga urang we ayeuna. Kumaha kulang? Ngawakilan Sumedang Utusan urang teh. atuh Sumedang kota Kamelang teh adeuh. Urang mah kota Kamelang. Usur budaya Sunda katelah Sumedang tandang nu mekar seungitnya buang ingsun madangan katelah kota Buludruk ditinggal warisan Prabu kagurnita gelas ku waktu daya mana lembur matu kota Kamelang Sumedang sarakan urang kota Kamelang tandang miang makalangan kota Kamelang yuk pajukeun ku sarerea urang Sumedang sabengketan sauyun taeta ku sabengketan sauyunan mah baka unggul deh ha. Wah tingali itu luar biasa ragotna selakarnya ayo terus serang Pandawa serang olah ade saya dulu aduh Satamara sabdo hati Jamamala kapalayu iya dikali mereka Adipati karena dikusiran ku Brahma mertuana Prabu Salja itu bayangan anak teras-terasan mentangkeun panah Adipati Arjuna. Aduh, luar biasa si Arjuna. Kasep karena kaulanun kula Kangjeng Rama hampura ama Kasep bisi ama kurang dina ngusiranana bisi teka pake persanten ka salirama ama sok ayeuna mah gerak terus-terusan pentangkeun panah tapi no dama kaulanun tenang karena ayeuna anjeun bakal apes Pandawa khususna Arjuna anjeun bakal unggul kumaha carana wa ngakalan kalayan nyalametkeun araranjeun kabeh ama naon jika ngahulang ulang laun Kasep nah salira ngahulang jika kasesat nyata ieu teh inget we kanu jadi pamajikan nu aya di lemur sami atuh ieu da ieu mah parantos janten kewajiban pikeun perang da sedih keluarga negara keun atuh aing kitu sok geura pantangan deui panah si Arjuna tapi no damel kaulanun ieu Adipati karena maksad mentangkeun panah ulah disebut aing jago kolot aing bakal disaliwerkeun bakal dicentokeun ieu tali kadali kuda ama Kasep antos ya ama kaula maksad mentangkeun panah ya sok tong bebeja tuh mangga iya Arjuna iya baik ama kuno
ngajarete nya kulan. Naon ieu kuda teh make jeung ngajerete sagala. Kakaraeun teuing. Boa-boa ieu mah. Lapar atau beger. Jigana teh hayang nyatu kulan. Asa teu mungkin ama. Aduh. Luar biasa. Naon ieu teh? Boa-boa ieu. Aya pagawean kolot ieu. Sok kasep buru-buru gerak pentangan deui panah. Tapi noda mah kaula nu Kangcing Rama awas ditingali leungeunna sikan nyieun. Codek naon ka kaula? Talingakeun. Arjuna modar jak poe ieu jak. Awas ulang tempo kaula. Iya. Capang karena Yanarpati Pasalali wawae capang karena Yanarpati capang karena Yanarpati nafsuna gila-gila Satria tandang patara Amurti anda kayuda langit kidik pasak maha cenah kulan. anu nyieun sodeka ka kaula teh Bibit rurujin. kurang aja. Ama malik kelas sakalak ama. Sakala dia itu tiali kana ngaluarkeun Banera Bodas. Kasep naon ieu teh make jeung ngaluarkeun Banera Bodas sagala. Lain nanaonan ama. Nak kaula marukana teu apal kana pagawean salida. Tadi talingakeun. Naon ieu teh? Saupamina salira nuju tuang raos. Teras dina eta katuangan teh aya serah hiji. Kinten-kinten kumaha salira? Nya tegeunah, teraos tegeunah. Tah eta serah teh saleresna mah salira pisan arasoma. Oi. Naon sia teh maksudna? Kakara saumur dumelah aing can kungsi disebut ngaran keungora. Naon sia? Anjeun teh salaresna mah musuh di jero simut sia. Urang ajar sia. Nuduh aing saupamina kaula nuduh mah salira moal rumaos tapi ieu mah geuningan salira ngadon ambak-ambakan. Jahat sia karena codeka ka aing baka apes poe ieu sia. Aing turun. Samarukna kaula teu bisa kitu musiran. Da kaula teh idak pikir jeung kuda teh lain 1 tahun 2 tahun. Ayeuna mangsana aing modaran si Arjuna bakal hancur Pandawa aing. Siap. Hus. Iya. Hus. Iya. Hus. Iya. Di balik pulang Adipati Arjuna mendak kajantenan kaya. Salamet ya, salamet. Si horeng teh geningan aya weh nu main kibari. Nya eta licik leres kaula nun Raka Batara narga Ardawali ka nepi ka nyapluk kana sirah untung weh ngan ukur mahkota anu beunang. Nya yai sing salamet ayeuna. Arjuna modar jat ieu as. Luar biasa. Yai pentangan deku panah tapi nu damel.
dipati karena bari musiran teras-terasan mentangkeun kaayana. Iya iya penas diker sayang dumampara bakating kurusuh ieu dipati karena atuh ieu kikiping rodana ambles kana taneuh kaayanana. Aduh aduh iya ku apes deui mimiti ditinggalkeun ku mertua tuluy kaula kasabet kumis ku si Sri Khani ieu beuh nepi ka katambahan ku amlesna ieu kikiping roda ampun Gusti Maha Agung. Arjuna daguan Arjuna kaula rek bener ka ieu roda iya. Raka Batara tinggal itu karena henteu ngaluarkeun Panera Bodas. Aduh luar biasa wayahna gerak pentangkeun eta panah. Aduh sok buru panah Pasopati gerak pentangkeun ieu kasepetan gede kana tapi noda mah penas dikeur sayang dumampara sagedengeun ti eta ieu Dewi Kunti Nalibrata kayaanana ningal putrana ku anjeun de Adipati Karna maksa di petangan panah Pasupati nya lumpat sakalompat lampet kaayaanana kalayan ieu Adipati Karna dicorowokan ku Dewi Kunti digentraan atuh ngaliuk sapada harita ieu panah Pasupati amblas pisan kana ti corona dugi kangga gelenceng ieu mastaka Adipati Karna. Allah karena aduh Gugur rarancan Rineka Paksi wis mati anak ingsun Gusti Maha Agung karena wis mati Sukmana layang-layangan awur ragalan sukma aja dadi Dewa Ratu Ratuning Sarining Kembang Sarining Kembang Mang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Persiapan kanggo patandang di Kabupaten Sumedang punten Subang